Pamitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna nyaeta. Saresnya-resnya katunda acara nu katunda kamari namung para mitra. Sabada namatkeun dongeng nu kamari, ayeuna Mang Jaya bade ngahanca carios enggal. Nyaeta judulna Beurit Bodas. Ia dongeng karangan Mbak Tata. Di studio Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kawitan wae ngadongengnya carios nyambung judulna eta Beurit Bodas. Ngobrol-ngobrol perkawis beurit, ai beurit teh sato nupang pinter-pinterna. Sebab pinter para wargi sadaya. Da sok diangu panalungtikan para ahli kita. Janten cenah kumaha nya maksudna panginten aya susunan-susunan ampir sami sareng manusia. Dina sirkulasi awakna kita dugi sok dianggo jantan percobian para wargi beurit teh di laboratorium. Oge numutkeun hasil panalungtikan dina sajodo beurit teh dina sataun tiasa baranahan dugi karebuan. Langkung ti sarebu kita upami teu diganggu kita tah sok aya akibatna cenah di pasawahan beurit nyerang seueur masalah. Di antawisna cenah waktos naon teh melak parena henti sasarengan. Pami melak parena henti sasarengan di mana nu hiji tos beres panen atau nyerang kana sanes deui namung pami sasarengan mah sadayana breng sadaya. Rupina hama teh moal saep teuing kitu. Pare teh ku beurit. Kumari da sakiat-kiatna beurit ge sawengi palingan sajumbluh. Namung pami enclo-encloan kitu nyerang sami atuh disagedengin ti beurit manuk sareng sarigelme ge hama kana pare. Naon sababna cenah beurit nepi ka abreng-abrengan cenah seueur pisan kumargi musuh nu pangutama napikeun beurit nyata oray sok diaralaan. Ye di antawisna para wargi sadaya, oray na dialaan ku manusa, di antawisna sok aya nu dijual, malah para wargi di kota-kota ageung aya aturan ayeuna mah sate oray, aya deui sop oray samalih cenah mutkeun beja mah cenah eta hampru oray di ari calan getih oray di ari numan dugi ka kadinya majarkeun teh cenah anganung hasiat anu kalintang mujarabna padahal mah hasil panalungtikan teu dugi kadinya kitu para wargi sadaya di aralaan ku manusa di jarualan dugi ka beuritna teh baranahan aman teu aya nu ngaganggu teu aya nu ngarubiru ih kitu janten oray-oray sawah teh kedahna mah eta teh dipiara kuman ku para patani teh mari ngabantu ngabrantas beurit. Sedengkeun pami oray sawahna seueur atuh ngal peuting mun caplokan ka oray beak ta beurit teh para wargi sadaya. Oge musuhna di antawisna anu kasebat buuk, manuk buuk. Burung hantu manuk buuk tang di urang mah pintanya daerah urang rada kirang ye. Ta eta di antawisna mun urang bisa miara manuk buuk kan sina peuting-peuting kulayaban ngahakanan beurit. Eta para wargi sadaya di antawisna musuh-musuhna beurit. Di mana musuh-musuhna beurit teu aya beurit aman baranahan. Hasil panalungtikan dina sajodo beurit nyata jalu jeung bikang teh dina sataun teh tiasa baranahan langkung ti 1000. Mangga ayeuna aya 2000 beurit. Aduh atawa 1000 jodo eta. Jadi 1 juta beurit, bro. Sakitu lobana para wargi sadaya. Kitu numawi para wargi di antawisna mangga urang sami-sami bahan renyepaneun.
Margi da eta mah tos kitu sirkulasina. Model tadi teh cenah aya seueur beurit, aya musuhna kitu para mitra langkung ageung musuhna di musuhna. Lamun hiji dipengkat, akibatna aya janten masalah. Kitu mangga urang ngabahan lenyepan. Ieu tina teorina lingkungan hidup kitu teh. Teori lingkungan hidup. Mangga urang teraskeun atuh urang kawitan ngobrol panjang para wargi mah ngobrol para seberit atuh tadi. Masalahna perkawisna patula patali sareng beurit. Mengpeng dongeng ke candi kawitan Mang Jaya ngadugikeun permasalahan ieu mugi katampi bahan lenyepaneun. Tentang kumaha carana ngabrantasna? Ieu bahan lenyepaneun para wargi. Nah bade di kumaha pangutamina mah taroskeun ka PPL. Lain berarti urang kudu melakorai sanes. Kudu melakorai cenah kieu mah teh Mang Jaya. Sanes da teu dipelake orai mah seueur lamun ku urang teu dipaehan. Tapi da nya atuh da Mang Jaya geus sieun ai ku orai mah sawak atuh. Sok sanos orai peurah na henteu sakitu bahayana atawa nepi aya orai anu memang peurah na henteu bahaya namung da sawak atuh sawak para mitra ningal orai mah sok sanajan orai segahana pencinggir iya atuh da jeret aja ningali orai sawak kitu neuwawi para wargi kedahna mah aya elmuna aya teorina lamun urang boga elmuna mah sagarupa ge pangasieun kitu mangga urang terah urang kawitan ah dongeng judulna beurit bodas. Lain beja, lain babasaan, endahna pamandangan alam di tanah Priangan. Ngareret katebeh kaler gunung-gunung ngajalegir laluhur di antarana gunung Bukit Tunggul, gunung Tangkuban Parahu, jeung gunung Burangrang. Nyaeta para mitra, titinggal sasakala baheula sajarahna Sangkuriang kabeurangan. Janten hiji anak anu mika cinta, malah gesek sapruk-prukeun kawin kadu jadi indung. Nganya kitu teu widiti Gusti anak kudu kawin ka indung akhirna mah karitanana gunung-gunung nu kasebut di luhur jeung Citarum nu baheula rek dipake lalayaran. Untung Nyai Putri Dayang Sumi sugih sakti ku pangarti luhur ilmu jembar ku pangabisa. Tur gancang nyacagan daun boreh. Daun rarang aboeh daun boreh rarang diawurkeun ti beulah wetan. Bijil kingkilaban pertana mang saberang geus datang. Tidinya gagal maksud jeung cita-cita Sangkuriang nu hayang mibanda Dayang Sumi. Da manehna mah teu yakin eta teh indungna kulantaran Dayang Sumi. Boga ilmu awet ngora nyata bisa ngajaga diri. Teh, ye. Aya saena teh ibu-ibu, ibu-ibu kaum wanita, kaum wanoja, kaum wanita sadaya ngajaga diri sangkan awet ngora. Batara Surya beuki luhur akhirna para wargi nyaangan sabudeur madhab ebreh cekas bengras katingali pamandangan alam. Gunung-gunung pinuh ku rupa-rupa tatangkalan nu ngajadikeun cekas bengrasna. Ditingalian anu ngajadikeun segerna hawa. Pasawahan mayak paksa tungtung deuleu pare geus meujina koneng ting aroyag ting arulang. Ting laleo katebak ku sang mali sang bayu lir majuna lamak silih siri. Cai pancuran di pakampungan curcor harerang kitu deui cai walungan anu harerang atuh batu-batu taringgul tutubuhan di mana mendi salubur pendekna matak betah tumaninah matak singgah matak wegah malah matak ngarasanineung ngarasa lir ti belat lamun seug ningalkeun lemah cai sorangan atuh payus malah sakuduna kaenaan alam dimumule dipiara ku urang nu rumasa nyicingan lemah cai bari teu poho muji syukur kanu agung anu urang dipaparin kanikmatan lahir batin mang pirang-pirang kanikmatan anu geus dibikeun ka urang dipaparin pangabetah ku melenang di alam pawenangan atuh urang ulah daek narita ulah ngabisanggeut sakieu bari teu panjenengan. Tubuhan di pagunungan di taluaran di raruksa, walungan di kotoran dipake papali dan runta. Ana geus datang bahaya urang keneh nu ngajaga karugianana. Di dieu, geuning akibat tina perbuatan urang, nimulkeun masalah pikeun urang sorangan. Walungan jeung susukan mineng caah gunung-gunung rajin urung. Dabongan pagawean urang keneh tatangkalan di taluaran pikeun kauntungan keureu diri sorangan. Para wargi sadaya, eta tatangkalan manfaatna masya Allah luar biasa para wargi sadaya.
manfaatna luar biasa. Gira mangga geranya, wah, diwincik di hiji-hiji mah. Ulah-ulah manfaatna keur suluh sanes, kadinya mah sebagian alit para wargi. Tapi manfaat anu panjang. Sedeng tatangkalan sing sakur anu aya di hareupeun urang, anu memang para mitra sadaya, eta teh ngarupikeun hiji kanikmatan anu dibikeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang. Lain boga urang teteh para wargi sadaya, lain boga urang, tapi wariskeunan ka anak incu urang. Sok sanajan diwariskeun ka anak incu urang, di mana anak incu urang geus kolot model urang, tetep manehna kudu boga kayakinan lain boga manehna wariskeunan deui. Tongkat estafet tuluy dilanjutkeun, dilanjutkeun deui. Ulah nu aing jegur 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 di babad. Ulah para wargi. Tah ieu janten sangkan geura mangga ayeuna. Pami urang cicing di hiji tempat anu memang loba tatangkalan. Karosna tiis atuh nyecep. Raos angin ngahiliwir nebakan awak. Aduh asa nikmat hirup. Tapi geura mangga para wargi blang eueuh tatangkalan. Garing katingali kabeh, palebah tengah poe keur panas ereng-erengan. Beuh, sugan mah para wargi sadaya. Kumaha rasana mangga sawang we lah. Da urang mah cenah, da urang mah loba tatangkalan teu bisa nyawang. Nya ieu mah disawang we ku ti kaangangan kinten-kinten kumaha para wargi. Nah urang hoyong cicing di tempat sanar model kitu. Di tengah tempat anu teu aya tatangkalan. Palebah tengah poe ereng-erengan rek di mana urang nyuhan. Urang mah di negara urang di Indonesia di Jawa Barat lah kitu para mitra. Di tatara Jawa Barat pan tatangkalan teh meni culuk-culuk di mana-mana. Urang mah tinggal miara, lain urang eta teh wariskeunin pikeun anak incu urang. Eta pepelakan malah kudu nama ku urang teh ditambahan. Geuning gerakan boh di pimpinan negara urang cenah Bapak Presiden pon kitu deui dugi ka Bapak Gubernur samalih Bapak Bupati ayeuna para mitra sadaya maparin instruksi maparin komando pikeun melak tatangkalan anu langka. Ya maksud sareng tujuan sangkan tatangkalan-tatangkalan teh mangkin seueur kitu teh. Kitu maksud sareng tujuanana sedang ai tatangkalan teh ngarupikeun paru-paru dunya. Oh, di mana para wargi sadaya hiji tempat seueur tatangkalan di dunya karantina. Hawa anu kaluar tina awak urang. Kalan ngajadikeun hawa pikeun anu rek diseuseup ku urang. Kitu. O2 nya kitu. O2 leres teh ya. O2 nu diseuseup ku urang, hawa anu bersih teh ya. Eta teh ku urang dikaluarkeun. Janten CO2 leres teh ya para mitra. Nah, CO2 eta diproses dina tatangkalan, lebet diseuseup ku tatangkalan. Dina siang mah terus dikaluarkeun janten O2 nu rek diseuseup ku urang. Didinya teori sirkulasi nanti keseimbangan nanti aya didinya. Kumargi dianjurkeun malah kedahna mun urang masih kene boga lahan mah dipelaku tatangkalan mangga berat teras kieu. Waduh aing ngobrol kieu sok panjangnya para wargi deh. Kita bakat ku sono sareng para wargi ngobrol panjang teh. Da we teh ka sono mah yang digancangkeun. Aing digancangkeun teh para wargi nu lumbot. Kitu teh cuma paretot hati-hati sana mah gira ai sana macam kabogo terang-terang jam 12 sakit aduh itu bakat kusono para mitra sarang para wargi mang jaya teh bakat kusono ngaso heula atunya ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
mitra anu mulia, kocapkeun wanci hanit moyan harita. Masyarakat di pakampungan sabagian geus arinit sewang-sewangan, nurek karuli, nurek daragang. Kitu deui nurek ngagarap pakayana masing-masing. Tapi teu kabeh hareuweuh di imah aya geus sababaraha urang lalaki ngadon ngawarangko ngadubako di hiji imah. Sedeng nu dipake wangkongan lintang urusan pakaya bari hate masing-masing luhlah ngarasa susah jeung wegah. Kumaha kuduna sangkan tatanen kajadian salubur teu kaganggu ku hama. Memang baheula mah kaum tani ngarasa tumanina, ngarasa senang hate, da puguh pepelakan salubur anu hartina teu loba gangguan teu loba hama. Rajen oge aya hama samodel hama kungkang, hama manuk, jeung hama hileud. Tapi teu sabaranga datangkeun karugian kanu boga pakaya. Nah, ari kumangsa kiwari ku rupa-rupa hama sagala, salah sahiji malah malain puluhan atawa 200-an kadang-kadang ribuan. Teu kurang loba pasawahan ruksak ketempol-tampolana teu kaala pisan kunu boga. Temahna ukur ngaruk eta pisan nu dipake obrolan ku lima urang lalaki di hiji imah. Pok saurang lalaki katelah inon, cumarita rada lumengis bari ngahurun balung ku tulang. Awak dibuligir ukur make calana sontog tina lawon kamhar hideung. Kumaha wae euy urang mah kaya teh duh boga sawah ukur satala pokeong teu kajadian. Teu weleh digangsing we ku hama. Da baheula mah keur jaman aya keneh nu jadi kolot urang sarerea. Pepelakan teh salubur we, teraya gangguan. Rajeun aya hama ukur hama kungkang, leming hileud. Geus puguh ari manuk piit jeung bondol mah. Da teu ngaruksak-ruksak teuing atuh sok rajeun we kalah sawareh-wareheun. Nah, ari ku jaman ayeuna, masya Allah ku loba-loba ting hama. Samodel hama kutu loncat, hama hileud, geus puguh hama kungkang jeung manuk-manuk nepi ka kiwari ge aya bae. Eta deka, eta deku hileud, oi. Neuleuna ge sok asa kukurayeun meni utei. Dina sadahan aya kana puluhna siki meni ngagebleg we. Disemprot mah disemprot ku obat itu obat ieu. Poe ieu mah lodar isuk breng we malah asa beuki ngalobaan. Nu batak geus pusing mikiran perkara hama, na kudu dikumaha cenana dibom we kitu, jelegur-jelegur sina mah lodar kabeh. Nyaan asa pusing dewek mah. Cek inon si ganu ara dumeh makaya teh kajadian. Nah, ilaing mah ngomong teh kawas nu weureu gadung inon. Kawas nu gableg we bomna atuh hama di boma. Nyamodar jeung ilaing aling namareun. Ieu atuh da pusing geus malah ku bobengok hama. Meni teu ngaraskeun pisan ngamana bini meunang nganyuk gemuk ti ka ude teh. Mana pajeg can dibayar ka balai desa. Bari rajin bisa nyawa setahun sakali ngadon turun hujan sabab di urang mah. Ngadaguan turun hujan sawah guludug teh ya di urang mah susah kucai. Temal inon bari ngarongkong dompet bako kalawan ngalaan sarokoeun. Pok tatang enon katelah udil mairan. Deuh saleuheung euy inon. Kuama kungkang atau kuama wereng mah sareng ngeureung-ngeureun mah rajin kaala euy. Narajan digangsing ku cucungik si monyong aduh hayeuh. Cucungik beuri teh ku tadi punggal jaramina atuh. Nu jarocong we euy mayak pakahanap aduh aing mah mangkaning pare ngora keneh aduh dipungeul aduh taku eta nu sibadul teh tah euy nu kacida mah si monyong teh geus eueuh hampurana pisan ku si wolak monyong mah kitu leuwih euy hese ngabasmina euy basa kamari mah kuring dikirim perlu jadi alo enrin jeung racun beurit nyarita kuring ngaraput sampeu satangka ti pipir tuluy dipesek. Menang mesek dicacagan kawaskir para meri weh. Dibanjur ku endrin jeng racun berit. Sorena pada asar si sampun menang endrin jeng racun berit tadi rantaikan weh. Syakurling kotakan cek pikir kuring damu hatu pabaya tak temenan si dabangkena. Ni atu isuk nerku dayak ditayang kasawah. Aduh teh. Kumainon lo kanung malodarna. Udil bangun kaget netip kana benget ino nekar ngeherungkin bensin rek ngarokok. Lain loba nu malodar tapi eusa sigi-sigi acan buku. Sampeu-sampeu mayak pare leudis teu nyesa sarangeuy-rangeuy acan. Pamajikan dewek mah balik ti sawah kuat ka jembleh atuh. Nyaan ngarasa kaget dewek mah ku walak beurit teh. Mun hese pisan ditumpesna. Caturkeun basa minggu tukang diayakeun gerakan numpes beurit. Sakumaha hasil kumpulan ti desa harita rungkun-rungkun di asrah ku ratusan urang.
tiap aya liwang atawa gonggo disemprot ku obat sawareh nu diempos ku hasup obat nu mawa anjing aya puluhna meni sigan rek perang ngancurkeun musuh. Sakitu diasrah ku ratusna urang ukur meunang opat siki kitu geus gede-gede indung leungeun padahal eta berita waktu diintip ku kuring meni ngasrek atuh sorana ge meni aleuh subur meni saheng we. Lain beunangan opat siki pek we pikiran ku laing sarerea sanu teu ngarasa aneh geura. Samala itu mang Sudinta jeung minantuna opatan kira-kira pukul 11-nya. Teu maksud teh 11 peuting. Hari ini ti imahna marwa batre hiji sewang. Minantuna aya nu mau bedog, ngegaprek dina cangkengna. Aya nu mau paneungeut dina dahan peuting selong. Caturkeun rek ngalabeuri ti peuting cenah. Ceuk palikirna pasti peuting mah kaluar tina sayang. Caturkeun mang Sudinta jeung minantuna geus tarapi ka sawah. Gog opatanna cari ngogohna peun tanggal cau. Heuleut sawatara menit kadenge cenah ku Mang Sudinta sorana ngaguru. Disangka mah cai solokan ngocor ti girang. Ku kituna Mang Sudinta panasaran ningali heula kana solokan ceuk pikirna bisi nya cai ngocor. Barang berai di batreana atuh eta mah euy heueuh. Ceuk Mang Sudinta ieu mah nu disangka cai solokan teh buktina mah babalak si monyong meni ngasrek teu sirita ngadingding semu hideung euy. Atuh Mang Sudinta jeung minantuna teh meureubeut ngasrek kitu mah meni ngaguru. Boro-boro bisa ngadek atau ngegebuk nupuku mengadon ngayak-ngayak weh kabe gatang ke tangkal cau atu tersirik nengari itu tan mane bakati kugila jeng sieun akhirna mengadon ting bertak lalu lompatan baralik deka imah sewang-sewangan isukna diteang ku Mang Sudinta ka sawah kapan parena hempa kabe itu nyisa sasiki-siki acan weh mangkaning kotak kanu Mang Sudinta magalede isukna tului ka gegeringan apan minantuna taksiran mabaluas meureun beurit aya rebuna. Nu mata kage ku beurit ayeuna mah euy kuat ka kasrek-asrekan. Baheula ge memang sok rajeun aya beurit, tapi teu kitu-kitu teuing samodel ayeuna. Kawas beurit siluman we eta mah euy. Padahal ku jaman ayeuna obat pikeun ngabasmi hama teu kurang atuh. Tapi anger we loba deui loba deui. Nu mata kudu kumaha ngabasmi nanya euy. Haban dipikiran pikeun numpesna. Batan kapikir malah hulu jadi butak atuh. Cek Mang Inon ngobrolna ka Malina. Cing sugan Mang Udil bisa ngakalan kudu kumaha numpesna si monyong. Pokna bari ngareret tuluy neuteup ka Mang Udil. Ngaso heula. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra anu mulia, sakumaha nu kauninga Mang Inon harita ngareret tuluy neuteup kana beungeut Mang Udil. Nah, nyaho teuing ku mo dewek jelma biko atuh Inon. Nyari ceuk dewek mah lamun ku obat itu ku obat ieu teu beunang wae. Eueuh deui jalan limanting ku urang sobar we bari urang nanyarenkeun ka rumah kawasa. Heueuh ka pangeran. Temal Mang Udil atuh Mang Inon seuring hehe. Ari Mang Udil, aduh kumaha matak pikaseurieun kaos bodor pisan. Ngadon rek nyerenkeun ka pangeran, pangeran aekeun kitu titah newakan si monyong. Heueuh, di dibaksud nyerenkeun ka pangeran teh leni tah pangeran newakan beurit. Nganaon rupa nu aya di alam dunya ieu? Ceuk paribasana uteuk tongo walang taga roh godong-godongan sagala ge kagungan pangeran.
Ya, lintang ti pangeran nu nyiptakeunan anu mah tak kunyangakeun we ka nu nyiptakeunan. Sanajan kurang dipake aral subaha, dipake buah catur ku balarea, aye geus kitu buktina mah dibasmi kumaha da buktina ge teu beunang. Eta geuning jadi ceuki laing tadi kamari ieu kungsi ngayakeun gerakan numpes beurit. Kuratusan urang bari disemprot segala rupa ku obat anu meunang ukur opat siki. Nah, hari datang na beuki loba cenah kitu. Ongkoh da lain urang bae atuh nu ngaruksak tatanen teh euy. Dalah keuleuy lain ka urang wae ka batur ge sarua samodel ka urang jadi kabagi kabeh. Unga-unga rek di ala rahu, arek di ala rahu, rajeun aya nu ka ala boro-boro bisa cukup keur mayar hutang urut temu. Atau bisa kagantian urut biaya ngagarapna. Kagantian urut binina ge panteu bisa lain. Nu mata geus we ayeuna mah tong sok teuing loba carita. Tong loba omon sabab eta mah kawasna lain sabeurit-beuritna inon. Cek Mang Udil setengah ngupahan diri sorangan. Dari sabab manehna ge sarua nyawahna teu kajadian. Oh, lain sabeurit-beuritna kumari Mang Udil geus sidik tikus majarkeun lain beurit. Sok aneh-aneh ari si Mang nyarita teh. Cing lain sugan Pardi bisa merebong bolongan kudu kunaon atuh euy panolakna hama teh euy. Aduh. Babakuna mah euy ngabasmi si monyong alias beurit atawa hama nu sejena. Sabab ilaing mah jana ngabogaan pakaya pangheubeulna sanajan pakaya warisan di kolot ilaing oge. Teu kitu sugan atuh ilaing mah. Heula ku kolot diboga palakia sangka nyawa eta tatanena kajadian. Inon akhirna mah tumanya kata tangana katelah Pardi. Ai nurutkeun sakanyaho kuring mah euy. Disalila nyonyohun sirah nu ieu. Heuh, aya deui we nu weureu gadung dina ari lain geus sabaraha kali sangaganti hulu. Make aya aturan nyonyohun sirah nu ieu sagala. Kabeh ge nyonyohun hulu mangga sia eta-eta na sia sasiki, cing sok tuluykeun. Nya nurutkeun sakanyaho kuring ulah waka nyegag atuh. Ye, waktu nu jadi idung bapa araya keneh dikieuna. Lamun rek tebar nya. Sumawona lamun rek dibuat teh sok make sasajen di opat juruk petakan. Kalawan sok nyeun sangurangon anu jangkung teh dirarawisan ku opak tak kitu. Tangtang angin, dupi, upat, cau jeung sabangsana. Atuh geus kitu, aya kejo, kejo tumpeng saaseupan kalawan diunggah juruk petakan teh sok make naon ngaranna teh lah. Naon heuh umul-umul. Geus kitu prak ngadua, beres ngadua kakara di pibuatan. Di mana paregeus ka alam kabeh tuluy disimpen heula kana leuwit. Tapi cara kitu teh ayeuna mah da geus eueuh euy. Rajin aya umul-umul di sisi jalan di mana aya pesta-pesta ayeuna mah. Da kitu sakanyaho kuring waktu aya keneh jadi kolot. Cek Pardi nerangkeun jaman baheula. Waktu kolot araya keneh. Nah, ari ayeuna ilaing sok nurutan samodel kolot ilaing baheula kitu. Matak tara lantaran batur ge da eueuh nu make atuh sakumaha nu dicaritakeun tadi ku kuring. Teingges teu usum ayeuna mah make kikituan teh teuing eueuh pakeuna sugan. Ayeuna mah eueuh deui jalanna lintang urang kudu nurutkeun caritaan ti Mang Udil. Nyaeta ulah dipake aral subaha bari urangna sing yakin percaya ka Allah sabab eueuh deui nu maha kawasa lintang ti Allah nu kagungan sagala makhluk di alam dunya. Tadi ge disebutkeun uteuk tong ngawalang taga roh godong-godongan diciptakeun ku nu maha kawasa. Tapi ari ditarekahan mah kudu samada urang hayang boga rejeki atawa hayang boga duit. Nyari teu ditarekahan mah ku jalan usaha mah ujug-ujug gubrag ti luhur langit atuh. Da ieu ge sugan nya. Ulah ponok pangharepan ngajalankeun tarekah sangkan urang tatanen aya hasilna. Bari sajabat ti kitu, urang ulah teu nurut kana sagarupa anjuran ti pamarentah atawa ti bagian penyuluhan pertanian PPL geuning. Naon disebutna teh PPL-PPL kitu nya Kang Mudil? Oh, bener PPL. Artinya PPL teh nyata petugas penyuluh lapangan. Tema Mang Udil. Hebat Mang Udil mah euy aya kamajuan euy. Make harti aya harti nyaho harti PPL sagala. Tadi dieu tak tage urang kudu daek rajin milu riungan di balai desa teh euy. Da ilaing mah kumaha di bejaan ku RT aya rapat di balai desa, mumu datang paribasa nyeri cangkeng, nyeri hulu. Batur kerja bakti maneh mah ngarengkol majarkeun teh keur teu ngarina awak. Batur babarengan usaha menerkeun solokan maneh mah kalah ka molor. Teh, neuleuman utas kerja bakti keur ngaropi di buruan batur gancang maneh datang hidung ngopi. Panteu beres ai maneh mah. Cek Mang Udil ka Mang Inon.
Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso ngaso. Inon dicarikan kitu ku Mang Udia tuluy nyarita di wah sok ngera-ngera Mang Udia ngajarkeun heueuh we wah keur nya teh lah mae tungtungna ngabaku urusan si Monyong mang lah tak namah-namah koleng we kana uteuk yeuh yeuh can boga jukut kuring mah yeuh barudak keur areuweuh yeuh Inon ngorejat nang tu ujung ka ditu geura balik ka nguran lain dewek mung lila ngahaminan ngan dewek mah ngaraskeun we ka ilaing sakitu boga pamajikan cerewet teh. Dekaup lalaki liar, ayo ke bisa majarkan ku dewek di bawah tu bener. Dan nyatu pemajikan kuring matak pika sebelen lah. Cicing ku cicing na di imah tu boleh ngeceblak. Liar ngeceblak. Lamun teras ke anak mau diserenkan ku kuring matanyaan. Pusing atu dah mana mikiran makaya tu kejadian, mana mikiran hutang yang pajeg cari bayar. Temal Inon jerut turun tului ngaleos balik itu deh Mang Pardi. Yang nu sejena kabawakan baralik sewang-sewangan. Harita Inon sadatangna ka imah teh kasampak. Pamajikan katelah sarti keur kakedengan, bari nyusuan budak di kamarna. Lol Inon ngelol tina lawang bari ngagegero. Di, sarti, es maneh teh? Arek naon ngagegero bae bari nage? Juga bari nage na, make balik sagala ngeus atuh ngadalang lima batur sugan sirik we. Balik jadi sona ye bibir teh. Sarti ambek bari nguniang hudang. Anakna tuluy sare meninga geubrak sabab geus wareg nyusu. Leuh anger si eta mah geus datang kitu teh meni eueuh kabosen pisan. Salaki cicing di imah disangka jelema ku uleun. Ari liar ku liarna ngeceblak we, ari maneh hayang kumaha atuh jadi salaki teh sarti? Nah, makin nanyakeun hayang kumaha sagala pikiran atuh kusorangan. Heueuh, nu matak nanyakeun kitu ka harti ku dewek teh. Ya Kang Inon. Pirah ku teu ngarti kana kewajiban lalaki nu geus boga anak pamajikan. Rek dipararak sinalang layeuseun. Da meureun karasa ku sorangan ge ribeuteung kosong mah. Tibatan ngadon ngobrol mah anu teu matak ngadatangkeun pihasileun. Matak naon atuh urus pakaya, kabon koredeun. Mana tutuh cucungik doma anu kitu gang. Bana teh areueuh. Nyisarti ngambek bari ngajengkat kaluar ti kamar geuk biuk si silawang nu ka dapur. Terus ngajanggi. Rawin. Itu beda ti bujur asipan. Ye, ari mane sarti? Heh, teu boga polo. Boga panon teu maneh teh. Apanya ho mah kaya geus dua usum aya teu kaala pisan. Teu kuhama wareng ku hileud, teu ku hileud ku cucungik beurit. Anteman-teman digarak kalah ka wowotan. Ukur rek marabkeun ka hama. Rek marabkeun ku cucungik beurit. Ieu mah usik bari urus pakaya. Usik bari urus pakaya. Tinggal ya atuh ku pakaya batur gedul seluruh das ku cucungik beurit. Tapi cerewek bawel meni dibiakeun ku sorangan maneh mah. Lalaki aya ku ayana di imah digamreng, teu digamreng di budian. Diar kuliarna ngaceblak we. Temal Inon reketek baeun. Kuring rek liar lah. Atawa ngina cicing we di imah lain. Kuring mah rek liar mah beral teh teuing masing ka mana-mana ge asal liar nu baris ngadatangkeun hasil. Lain liar kalakangan ngobrol ngadalang teu bubuh dacikeun.
ikut ngadu bako, ngadu huntu di imah batur, disebutkan tepuk pikiran aja mas hager. Tepuk anak pamajikan atuh. Gane ini siap-siap di cabok ya kue kita. Biana, keras sama dia tengah cabok teh. Nah ini pun bapak ada udara rampau, kudu ngagarpong gitu, ha? Untuk gitu siap sarti. Mata gitu, abu siap. Ini non badi tipu kolotot. Gimana, ha? Cakut pukul aturan atas, kira cabali teh. Kami mah tepung di mana teh? Lain di jarian, lain di jalan pasampangan. Pugu tempatnya, pugu indung bapana. Dikira aing rek lolong seran, dikirainkeun ku sia kana jadi kolot. Moal si aing mah. Moal jadi kolong seran. Tong borone geus bage teh udah ayeuna pisan geus teuing si asa erterenkeun ku maneh kana jadi indung bapa ka bapa. Lain boga kene kolot da pugu turunanana. Sanajan kolot kami ulah kagak belagu geus sia. Nah, geus antar kana ayeuna sia, harinya mah sia geus soream. Maraban anak pamajikan, buru-buru ayo ini. Siya teh wani ka aing, ha? Naon murejat nang? Nama kitu wani sagala rupa, kana urusan pembenaran mah. Namun kitu di dieu nu salah, kakara moal wani na malang. Yeuh, dicabok sagala ku aing. Sok-sok rek nyabok mah, geus siksa sa iwani mah. Nyi Sarti nyirilik para mitra sadaya. Mung hanya kal waktosna se. Ini tadi heula carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ieu dongeng karangan Watatang. Dina bagian kahiji, insya Allah enjing orang teraskan bagian kedua. Name bubuka, para mitra geus rame ya. Name bubuka geus rame para saya. Atu judulna ge Beurit Bodas. Mangatu kasugri kaum dangu mangga ngahaturkeun Rebu Nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Ulah kirang-kirang yang hapunten dina seueur kalepatanana dina mang dongengkeun ieu dongeng. Mangga sapunyare pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun wae permisi. Thank you.